di Ajeng Yuga Pratiwi, wakil TSMPN Negeri 2 Purwakarta. Corona anjeun virus nu pikasieun nu nganyeuri sadaya jalmi anjeun tos ngadamel sadayana pahibut anjeun tos ngadamel sadayana sieun atos seueur jalmi anu kakeunaan atos seueur korban nu pupus ayeuna anjeun janten cariosan sadaya jalmi sadayana sieun ka anjeun corona tulung balikeun kasehatan sadaya jalmi balikeun senyum abdi mugia Indonesia tiasa sapertos kamari deui amin.